secara batiniah dibedakan ulama. Ketika marhaba dibacakan, asroqo dibacakan, maka roh Rasulullah hadir di antara jamaah. Itu batiniah. Walabisna sauba isi, walabisna mugi makian gusti kami ka urang sauba isi kalawan pakaian kagagahan. Kumaha maksudna? Anu gagah jadi kiai dimuliakeun eta hakikatna kumuliana Rasul. Anu jadi guru dimuliakan, lain kumuliaan guru, kumuliaan Rasul. Engkau dibesarkan karena jabatan, bukan karena jabatanmu, tapi karena kemuliaan Rasul. Namun sebabna, sebab dibejakeun ku ulama dina kitab Madarijus Su'ud, Kangjeng Rasul teh dengan najan diciptakan radapan dari tina sisi jasad, tapi 50 tahun memeh alam dunia aya nur Kangjeng Nabi Muhammad kesedamel ku Allah. Tina nur Kangjeng Nabi Muhammad dibagi opat, saparok kana tatangkalan, saparok kana langit teh bumi, saparok kana urang. Maka dina awak urang aya nur Muhammadiyah atau hakikatul Muhammadiyah, cek bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani. Rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi anara jami'al wujudi bimaulidi sayyidil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la, syahadatan tunji qailaha minal kurubil izam. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu dhu syafa'atil uzma yawmal izdiham. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi alladhina sabaquna bil Islam. Amma ba'du, qala azza wa jalla fi muhkamil ahkam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ana awwalun nasi khurujan idza bu'ithu wa ana khatibuhum idza wufidu wa ana mubashiruhum idza aisu liwa'ul hamdi yawma idin biyadi wa ana akramu waladi adam ala rabbi wala fakhra. Wa qala Syekh Ma'ruful Karhi, man hayya'a li ajli qira'ati maulidir rasul ta'aman wa jama'a ikhwanan wa awqada sirajan wa labisa jadidan wa ta'attara wa tajammala ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam, asyarallahu ta'ala yawmal qiyamati ma'al farqil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun segenap para alimil ulama, para kiai, para bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat anu nampak hadir di payunun pribados, sadayana dihormati kalayan ditedapi doana hapunten sanaos disebatkeun nami na hiji per hijina insyaallah
Tengirangan rasa hormat pribados kasadaya nakalayan dipayun sumangga urang doakeun sasarangan. Mudah-mudahan guru-guru urang, para bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat anu teureun-eureun memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sadaya nasing diparanjangkeun yuswana anu barokah. Saterusna urang doakeun mudah-mudahan sadaya nasing dipaparin kasobaran dina ngabimbing urang sadaya, ngajaya urang sadaya ka jalan anu dipinggali ku Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa beserta jajaran atau yang mewakili sami ku pribadi hormati kalian dicintai, teristimewa kasangakeun kehormatan ieu ka sagenap jajaran panitia pelaksana peringatan Hari Besar Islam, dalam hal ini Maulid Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan naon anu parantos diupayakeun ku masyarakat setempat, baik ku bapak-bapakna, ibu-ibuna, khususna para pemuda-pemudi, dibalas ku Allah Subhanahu wa taala kalayan balasan anu setimpal. Anu sami ku pribados dihormati kalayan dicintai kori urang anu bieu parantos ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan melalui pembacaan Al-Qur'an tadi terlahir di kampung ieu generasi-generasi anu cinta kana Al-Qur'an. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda harapan bangsa, pemudi generasi pertiwi, hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat, as'adakumullah. Puji kali syukur sumangga urang panjatkeun ka Allah anu Maha Ghafur. Salawat kali salam mugi Allah dirakeun ka paduka alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miwah keluarga sahabat tabi'in. Mudah-mudahan salawat kali salamna oge didugikeun ka urang salaku umat tadugi yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para sepuh, para wargi sadaya anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, serta acan pribados naraskeun kana cariosan dina waktos ayeuna, utamina ka sepuh pribados, ka para guru, ka para wargi sadaya, nadapi doana mudah-mudahan pribados sumarios dina waktos ayeuna sing aya dina bimbingan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Doakeun ku para jamaah, mudah-mudahan ieu cariosan aya manfaatna ulah sampai jadi runtah dina arti sasieun sabeuneureun aya nilai manfaat ke para wargi sadaya dina raraga melengkapi ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Saterusna bilih ingin kabayun aya cerosan anu teu akur jeung syara, teu akur kana pamadegan para guru, para sepuh, para wargi sadaya anu dongkapna tina kabodohan pribados. Mudah-mudahan para guru, para sepuh, para wargi sadaya kersa ngaapunten sinareng maklum kana kadhaifan oge kabodohan pribados. Para dulur sadaya anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, muji syukur anu kadua urang ka Allah. Alhamdulillah di malam anu berbahagia ieu hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala wasilahna pangulungna segenap panitia urang kumpul dina ieu masjid dina raraga mieling hiji peristiwa anu amat sangat luar biasa, yakni peristiwa lahirna manusia pilihan Allah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kenapa malam ini menjadi istimewa para wargi sadaya? Karena ulama nyarioskeun dari sekian malam-malam anu aya dina agama Islam anu sering kali dilayakeun ku urang, baik Lailatul Qadarna maupun nuzulul Qur'ana, maka malam lahirna Kangjeng Nabi Muhammad adalah malam yang paling istimewa. Naon sababna? Moal aya Lailatul Qadar, moal aya nuzulul Quran, tidak akan ada peringatan-peringatan hari besar Islam lainnya ketika tidak ada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bukankah ayatna 7 lapis langit, ayatna 7 lapis bumi, ayatna pengisi alam dunia, tatangkalan hewan jeung sajabana sadayana aya ku ayatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dibedakeun dina keterangan laulaka lamma khalaqtul aflaq. Muhammad, jikalau bukan karena engkau, jikalau bukan karena engkau kata Allah, maka aku tidak akan menciptakan aflak. Apa aflak? 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi. Maka wajar geus pantes jasa ka urang salaku umatna para wargi sadaya mieling lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sebagai bukti cinta urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Anu kadua para wargi sadaya, kunaon sababna ieu penting menjadi istimewa?
Karena orang mieling lahirna hiji manusia pilihan Allah, hiji manusia anu dimuliakeun Allah. Lamun lurah dimuliakeun ku rakyatna biasa, presiden dimuliakan oleh rakyatnya biasa, kiai dimuliakan oleh santrinya pun masih biasa. Tapi ketika seorang manusia dimuliakan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini menjadi istimewa para warga sadaya. Sosoknya manusia seperti urang, dina pada tuang, dina pada eutna, anjeunna ge sami kulem, anjeunna gaduh istri, tapi sekalipun anjeunna manusia, beda dina manusia kebanyakan para warga sadaya. Digambarkan dina ini keterangan, Muhammadun basarun walaisa kal basari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Muhammad adalah manusia laksana seperti urang sadaya. Dina pada tuangna, dina pada eutna, dina pada kulemna, dina pada gaduh garwana, ngeun lamun dibandingkeun ari Kangjeng Nabi Muhammad mah permata, urang mah batu seplit. Apa batu seplit? Eta lamun urang nek ngecor ngedak nek naon bae seplit di pribados mah hargana sapobil leutik teh 300.000. Eta alusina geus puluhan ribu, bener gak? Tapi permata dengan sagede kieu sagede ujung cinggir bisa jadi hargana 50 juta sagede cinggir. Artinya kumaha, nilai yang terkandung dalam permata jauh lebih besar dibandingkan nilai dina batu seplit. Tah urang mah batu seplit, Kangjeng Rasul mah permata, kusaayana kitu tidaklah berlebihan, bahkan sangat pantas lamun urang ngarayakeun lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Selain ti eta para wargi sadaya anu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada sederet cerita, sederet riwayat anu dibejakeun ku ulama tentang kemuliaan Kangjeng Nabi Muhammad. Tingali para wargi sadaya, Kangjeng Nabi Muhammad gaduh indung namina Sayyidah Aminah, gaduh Bapak Sayyid Abdullah. Beliau dilahirkan di malam Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun 571 Masehi. Cek riwayat eta Siti Aminah keur ngandung ku Kangjeng Rasul teripu ngodah nu aya, bahkan sari teu hamil bae. Tanyakeun ibu-ibu ari keur hamil ripu apa henteu Bu? Ripu apa henteu? Ehona kirangan deui bae supaya ulah kirangan deui bae ehona supaya seorang saklek gitu. Nah, tahun sekap saja. Bu, keur waktu hamil ribu apa henteu? Ribu wahnan ala wahni. Indung urang keur waktu hamil ku urang dari satu kesulitan menuju kesulitan yang lain. Tanyakeun ka ibu-ibu, Pak, eta pamajikan urang keur waktu hamil atawa indung urang keur waktu hamil ku indung ku urang para wargi sadaya. Ribu hiji mabok asal mange jelema utah teu kaom nempo jelema, nempo salaki utah, nempo kejo utah, ampe baju salaki utah. Duit salaki mah beak tapi bener tacan rere gila kana sangu gila nempo panon poe ngalingkai di kamai dong oleh tamu. Naon sababna? Lantaran keur ngandung ku jabang bayi. Bahkan pesalati para warga sadaya eta awe keur masa-masa hamilna awak sakitu linturna ngaruda kuru, bahkan anu sampai diimput sagala. Naon sababna? Karena ngandung janin dina rahimna. Secara umum awewe indung urang pamajikan urang keur waktu ngandung ku urang teh wahnan ala wahnen ripuh para warga sadaya. Sayyidah Aminah tidak mengalami itu. Bahkan dibedakan cek ulama nuju Siti Aminah hamil ku Kangjeng Rasul eta tiap bulan anu noongna ge beda. Lamun teu salah bulan kahiji Siti Aminah ditoong ku Nabiullah Yahya, bulan kadua ditoong ku Nabiullah Isa, bulan katilu ditoong ku Nabiullah Yusuf, bulan kaopat ditoong ku Nabiullah Harun, bulan kelima ditoong ku Nabiullah Musa, bulan kagenap katujuh kadalapan pribados poho deui
bulan kasalapan ditolong ku Nabiullah Adam alaihi salam. Atau hese ari poho maka lebih aya-aya ge bener tuh. Daripada ngabohong abdi dibisaanan. Atau poho bae leungit, mending kana jujur. Bener. Sebab dibejakeun lamun teu salah kutipan ulama dina kitab Tanbihul Muqtarin, pangheula-heulana anu kana neraka tukang ceramah. Nu mana eta tukang ceramah anu ngan ukur bisa ngomong teu bisa ngalaksanakeun. Diancam ku Allah dina Al-Qur'an, kaburu maqtan indallah an taqulu ma la tafalun. Ari ngomong doang hoi salah, kumaha kitu salah. Hoi maca Quran, kumaha lagi hating kalau maca Quran. Eta penceramah model kitu pangheula dipacu ku neraka. Atuh sieun kula daripada ngabohong mah bener teu. Kahiji Nabiullah Yahya, malam kedua Nabiullah Isa, bulan kedua maksudna bulan katilu Nabiullah Yusuf alaihi salam, bulan keempat Nabiullah Harun alaihi salam, bulan kelima Nabiullah Musa alaihi salam, kagenep katujuh kadalapan can inget bae, bulan kasalapan kanjeng Nabiullah Adam alaihi salam. Iyalah anu loongan Siti Aminah, Nabi na Allah, Rasulullah Allah, ia dilalah bahwa kanjeng Nabi Muhammad adalah cikal bakal panuntung sahabat Nabi dan Rasul Allah barbar kisahnya. Luar biasa. Moal aya. Ari geus urang mah eta noongan pamajikan bulan kahiji nu noong nu loba hutang. Benar. Bulan kadua nu noong nu telok salat. Bulan kasalapan bagian ngajuru nu bogi gawe noong, nu bogi mabuk noong, nu telok salat noong, anakna nano mas nan asiman sel macam-macam rasanya. Nu noong lagi jalma-jalma pilihan Allah. Sayyidah Aminah mah bahkan dibedakan di Nawawi kumaha khatara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Hadir ke waktu kanjeng Rasul arek lahir ke alam dunia yang anu jadi paladina saat Sayyidah Asiyah pamajikan Fir'aun, Sayyidah Maryam ibunya Nabiullah Isa yang dalam kitab Madarjus Su'ud dikatakan bahwa Sayyidah Asiyah, Sayyidah Maryam adalah istri Rasulullah di surga. Wa fi niswatin minal hadiratil qudsiyah, bahkan bidadari surga ikut membantu persalinan lahirna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Cak ibu-ibu di mana eta ustaz kaluarna? Kanjeng Nabi Muhammad kaluarna dibedakan ku ulama dan benon dina nurul zulam. Kanjeng Rasul kaluarna lain dina tempat anu biasa. Ada orang mapan dina tempat anu biasa, kidih didinya ngusep, didinya keluar didinya bener. Kanjeng Rasul mantap teh. Di mana kaluarna? Sapali ulama nganyatakeun bahwa Kanjeng Rasul kaluarna tina luhureun larangan handapun bujal tepatna sebelah kencak para warga sadaya. Ya di dia. Maka kemudian dikenal dengan istilah operasi sesar. Awewe ngalahirkeun hese pasti dibelek bener tuh. Satu kali seret, boga anak kedua dibelek seret, boga anak ketiga dibelek seret. Cek dokter bidan ibu jangan hamil lagi. Nah sebabna mun ibu reuneuh deui bisa-bisa bahaya buat rahim ibu. Betul. Ternyata kanjeng Nabi Muhammad adalah manusia yang pertama mengalami sesar. Naon sababna? Lamun kanjeng Nabi Muhammad keluar dirinya eta tetepan anu kotor. Makana ulama-ulama yang bermadhabkan kepada Imam Hambali nyaritakeun kieu sahabat jalmana anu nganyatakeun bahwa kanjeng Nabi Muhammad keluar tina larangan indungna, maka halal darahnya untuk dikeluarkan. Karena apa? Sama dengan menghinakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa Rasulullah yang geus tidak berlebihan. Kurang dirayakeun lahirna, kurang diagungkeun lahirna para warga sadaya. Tempok cek dina riwayat Bu nuju Sayyidah Aminah ngababarkeun ku Kanjeng Rasul kapayun tina baam Rasul anu mulia kata-kata takbir Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kapayun tina paham Rasul anu mulia Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bahkan endaritakeun lain eta kalimatna
tapi anu pasti kapayun tina maqam Kangjeng Rasul anu mulia waktu kubra ke alam dunia kata-kata takbir. Karena apa? Lisan beliau akan terjaga para wargi sadaya. Ieu luar biasa. Aya orok anu lahir ke dunia maca takbir aya. Tuh aya. Rata-rata mun orok lahir ke dunia digebrak ku para jin. Pulang lamun ceuri engke gancang ngomong cenah. Mun teu ceuri atuh saya ngomong padahal mah teu kikituan. Ngomong geus diatur ku Allah, teu ngomong geus diatur ku Allah, pibeunghareun geus diatur ku Allah, pimasrakateun geus diatur ku Allah. Iraha umur 4 bulan dina kandungan indung urang, umur 4 bulan dina kandungan pamajikan urang, anak geus ditentukeun pibagjaeun, pisediheun, pibeunghareun, pimasrakateun umur 4 bulan. Kangjeng Nabi Muhammad kapayun tina lahir indungna tina rahim indungna langsung mengucapkan kalimat takbir subhan. Bahkan cek dina riwayat dengdengan nuju Kangjeng Rasul lahir ke alam dunia teh eta Ka'bah panjuruna 4. Abdi gaduh hiji buku anu ngupas tentang Ka'bah. Ternyata kenapa Ka'bah dilihat dari berbagai macam sudut indah. Ternyata Ka'bah eta teu sami antara satu sudut dengan sudut yang lainnya. Sudut ieu 11 meter, sudut sebelah 12 meter. Kenapa Ka'bah ketika dilihat di ujung haram itu bagus, tinu itu tolak ageng, tinu ieu ageng? Karena ternyata Ka'bah memiliki sudut dan panjang kali lebar tidak sama. Itulah yang menjadikan Ka'bah selalu besar dan indah dipandang. Maka orang disunahkan dengan nalika orang nempo Ka'bah, cek ulama-ulama Allah, orang ngadoa kage naon? Kage keberkahan orang sadaya. Allahumma zid hadzal baita tasrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wa zid man syarrafahu wa 'azzamahu dan seterusnya. Ini adalah doa ketika kita melihat Ka'bah. Cek riwayat teh nuju Kangjeng Rasul lahir ke alam dunia dina juru Ka'bah tepatna Hajar Aswad aya suara Al-Qur'an tapi anu macana teu aya. Rasul membelahir Quran diturunkan ku Gusti Allah ka Kangjeng Rasul pada telepat di yuswa beliau kurang lebih 40 tahunan. Tapi Al-Qur'an tos aya dina juru anu kahiji. Ayat-ayat Allah dibacakeun qad ja'akum burhanum mir rabbikum wa anzalna ilaikum nuram mubina. Ujung nu kahiji hampura ieu suara geus rada-rada serak. Urang ngeureuyeuh bae nya. Surut anu kadua ayat-ayat Allah ari suantena aya anu macana teu aya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Juru yang kedua, juru B itu ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Juru anu kaopat ayat suara Al-Qur'an tapi nu macana teu aya. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Opat juru Ka'bah. Karena Ka'bah bagus aya di zaman Kangjeng Nabi Allah Adam ge. Nuju Kangjeng Rasul lahir tina rahim Sayyidah Aminah aya suara Al-Qur'an tapi teu aya anu maosna. Ieu hiji dilalah, hiji tawis bahwa mukjizat terbesar Allah yang diberikan kepada baginda Rasul adalah Al-Qur'an para warga sadaya. Quran Al-Qur'an dikatakan mukjizat kubra karena Al-Qur'an salihun li kulli zaman wa makan. Al-Qur'an selaras dengan situasi dan kondisi. Bukan di Rasul segala mukjizatna, keistimewaan Kangjeng Rasul kantos mayunkeun susu tina jempolna. Kangjeng Rasul lamun keur mapah teh di payungan ku awan. Kangjeng Rasul teh di mana calik jeung nu luhur moal ka tempo pendek, calik jeung nu gendut moal ka tempo kuru. Kangjeng Rasul ditempo di tukang dong nempo arep. Berbagai macam keistimewaan Rasulullah diabadikan ku ulama para warga sadaya
Ternyata Al-Quran adalah mukjizat terbesar kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kunaon ieu pribados nyakakeun ieu emut kana keterangan dina kitab Jadahul Mubham saur Syekh Damanhuri. Hakikat anu kasebut badi ayyan kural mutakallimu ma yushiru bi maksudi. Memeh ulah cacahan ka ieu ka itu. Memeh ulah nyacakeun A sampai Z. Maka terlebih dahulu riwayat singkat tentang baginda Rasul pribados sanggikeun ka para sadaya. Tingali dina buku, tingali dina kitab. Sebelum bicara tentang fasal toharo, sebelum bicara tentang apa artinya falsafah, sebelum bicara tentang apa artinya fikih, maka di situ ada apalagi riwayat hidup, ayat ringkasan pemikiran. Inti daripada buku ini menceritakan tentang Fir'aun anu galak ka bina-bina. Itu adalah intisari. Bisi kula cacaan kadi itu ada cacakeun lahirna hanteu, bener teh? Maka setidaknya ini adalah muqaddimah awal pembicaraan Kanjeng Nabi Muhammad manusia pilihan Allah. Di mana dasarnya? Ternyata tina mulai dikandung sampai kana lahir beliau sangat istimewa, berbeda di makhluk-makhlukna. Artinya tidaklah berlebihan. Artinya sangatlah wajar ketika orang ngagungkeun lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Terlepas tina perbedaan umat Islam, cara pandang umat Islam, aya anu ngabid'ah geun kana mulut, anu teu endah geun kana mulut, itu bagian daripada biduk kehidupan. Jangan diperdebatkan, jangan diperbesarkan, munculkan persawaan sama-sama umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yang paling penting begini, anu salah dina kehidupan beragama di urang, kadang-kadang kieu anu teu hayang mulut, ngate endahkeun kana mulut. Cek urang anu muludan haram jadah dia menang hese capek di baheula, bener toh? Maka ada ayeuna kumaha aya oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab, ada pihak ketiga, diaduklah antara anu beuki mulut, antara anu teu mulut, digoreng sampai kemudian salila-lila dan terjadi perpecahan pendapat, betul? Maka penting diingat, lamun aya jalma nganyatakeun mulut eta bid'ah, mulut Allah di zaman Rasulullah, betul para wargi sadaya. Dan zaman Kanjeng Rasulullah tacan ayat tenda, zaman Kanjeng Rasul tacan ayat son, zaman Kanjeng Rasul tacan ayat umbul-umbul. Kenapa? Tingkat kemajuan zaman pada saat itu tidaklah seperti saat ini. Sekalipun ada keterangan utbul ilma walau bisin, Cina yang maju, zaman itu Saudi Arabia tacan. Tapi tidak berarti bahwa setiap perkara anu teu aya di zaman Rasul eta bid'ah, setiap bid'ah eta dhalalah. Hepan punten eta jalma anu anti kana mulut, sebutkanlah orang-orang Persis, mohon maaf, sebutkanlah orang-orang Muhammadiyah. Pan eta ngabid'ah ke segala sesuatu yang tidak ada pada zaman Rasul itu bid'ah, bid'ah neraka. Tolong lihat keterangan ulama dalam I'anatul Talibin juz akhir aqsamul bid'ah khamsah, babagian bid'ah ayat 5. Naon ari bid'ah cek ibu-ibu? Al bid'atu hiya muhadditsatul umur. Ngaran bid'ah teh perkara-perkara anyar. Wakila al bid'atu hiya ma lam yujad fi zamanin nabi. Dina hiji pendapat ngaran bid'ah teh perkara anu teu aya di zaman Rasul. Lamun setiap perkara anu teu aya di zaman Rasul dihukumun sesat, maka nu makena neraka. Pertanyaan pertama, zaman Rasul aya apa henteu motor? Tidak ada. Zaman Rasul aya apa henteu mobil? Can aya. Zaman Rasul can aya handphone. Zaman Rasul can aya mukabbirus shaut speaker. Maka berarti lamun setiap perkara anu teu aya di zaman Rasul di hukuman sasar pelakuna neraka, kiai, ustad, lurah anu make motor, anu make handphone, kabeh kana neraka. Ngeunah bae cek ustad. Aing hese capek jeung pengajian. Artinya bagaimana? Setiap perkara anu teh di zaman Rasul kemudian dihukuman sesat. Najan teu aya di zaman Kangjeng Rasul, ari nilai manfaatna aya mah maka tidak menjadi sesat. Bisa jadi itu baik. Contoh sound system. Sound system zaman Kangjeng Rasul can aya mukabbirus shaut laras. Lamun pribados cacahan kuari teu make sound system calangap. Cek bapak-bapak da arek eta ge ngomong naon cenah.
ngap bae teka dengan suarana. Bener tuh. Maka berarti ayana son ngaruh agar apa? Pesan-pesan agama bisa diterima oleh masyarakat. Berarti son najan teu aya di zaman Kangjeng Rasul menjadi harus karena nilai manfaatna langkung seueur dibandingkeun madarat. Sound system ari tamah pake ngaji berkah. Sound system ari tamah pake muludan berkah. Sound system ari tamah pake kori berkah. Ngan lamun sound system pake dangdutan, pake organ, tenda nang samamna menghantarkan kepada kedurjanaan. Betul apa betul? Maka simpullah para warga sadaya panggila ganjang katibu hasil cek bahasa Imam Abu Syamah wa min ahsani man tuli'a fi zamanina ma yuf'alu fi kulli amin fil yaumil muwafiq li yaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam kadituna minas surur wa itamit taqam satengah tina perkara min litabid ba'id wa bagin wa tadi fil amkinah satengah tina perkara anu teu aya di zaman Kangjeng Rasul tapi bagus peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi atau Nabi perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Betul di zaman Rasul macan sound system, di zaman Rasul can tenda iraha mulai digede-gedekeun mulut, dirayakeun mulut, dibesar-besarkan mulut. Ini menurut sejarah anu dikutip dina kitab Al-Hawi karang Imam As-Suyuti bahwa baheula umat Islam pernah perang umat Islam dan kaum salibis dengan orang-orang Kristiani, dengan orang-orang kafir. Untuk apa? Untuk mempertahankan Masjid Baitul Maqdis di Palestina anu jadi tonggak sejarah ayatna sholat 5 waktu. Pak, lamun kuari wilayah Palestina hilang dina Google, hilang dina petak dunia, bukan sakarang saja, lain karena kuari eta budak Israel gilaun ke orang Palestina dulu orang lain karena kuari tiba hula eta budak Israel hayang nyekel Masjid Baitul Maqdis hayang ngejasa terbukti bahwa perang umat Islam karena umat Islam tak lengkap dengan persenjataan, umat Islam tidak begitu banyak, umat Islam perang ku jalma-jalma kafir, maka disebut perang salib pertama. Kemudian umat Islam kasienan diajak kumpul sieun, diajak ke masjid sieun, diajak rerojongan sieun. Ningali umat Islam anu terpuruk lamun bahasa kualimat trauma mengundang perhatian hiji ulama namina Syekh Sirri Sikti. Cek Syekh Sirri Sikti nyarios ka hiji raja umat Islam kuari keur terpuruk, trauma, kasienan, lamun kurang diantep umat Islam, bisa-bisa ajaran Islam punah di alam dunia, bahkan persatuan dan kesatuan umat ieu bisa acak-acakan. Kumaha? Cek eta ulama, yuk urang kumpulkeun umat Islam di bumi raja anu tujuanna urang ayakeun muludan. Saha rajana? Raja Muzaffar Abu Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin para warga sadaya. Ialah anu pertama kali ngagungkeun mulut, ngarayakeun mulut Raja Muzaffar, muluk Muzaffar Abu Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin mencit embe nage 5.000 embe. 5.000 atau orang nembol ke 50 embe, alhamdulillah. Pokokna eta hulu embe naka dijejerkeun cenah ge. Padungku we tah hulu paingan baheula mah Haji. Kunaon tak kieu lamun diondang dididieukeun dina kasur, hulu embe di hareupna. Ha, pribaros ngalaman eta baheula. Mu balikna 12, mu balikna hampir 7 saperti. Pribaros ka bagian jam 4 coba ge. He, da modal ieu mah. Hulu embe langge mikir pribaros ari hulu dibikeun ka ngaing ari buntut jeung awakna kamari ieu. Korek ayat di bawah heulana eta hulu embe dia disadiakeun dina meja prasmanan. Jumlah meja prasmanan ge 300.000 meja prasmanan. Masjid kotok lagi 10.000 urang nembol ge insyaallah 100 kotok mah dipeujit bener tuh. Hei tak Raja Muzaffar Abu Sa'id masjid 5.000 kotok 10.000 nyadiakeun meja prasmanan 300.000 eyak-eyakan jalma aprekan putih eta paguruhna jalma
kakuping ku hiji raja anu kasebut panglima perang di Mesir Syekh Salahuddin Al-Ayyubi dipanggil, "Hoi, Mar, hadir." Ari eta kamari penting di mana? Oyak-oyakan. Kami geus tinu Raja Mudofar Abu Sa'id kau kamari bin Zainuddin bin Ali bin Baktigin tas naon mungguh nama geus membangun konsolidasi Bagor, geus membangun persatuan umat. Untuk apa? Untuk kemudian merebut kekuasaan, merebut Masjid Baitul Maqdis di tangan orang-orang kafir. Maka Raja Salahuddin kemudian ngayakeun perayaan Maulud sami mencit mena 5.000, kopokna 10.000, nyadiakeun meja prasmanana 300.000. Ngan ditambahan cek Syekh Salahuddin sahabat di antara masyarakat muslim anu bisa nyieun syair-syair tentang bagaimana perjalanan Rasulullah ketika beliau dikandung, ketika beliau hendak lahir, ketika beliau berjuang di masa kanak-kanak, ketika beliau berjuang mengajarkan agama, bahkan ketika berdagang, maka akan diberikan hadiah yang sangat luar biasa. Terjadilah musabaqah syair, kemudian dimenangkan oleh seorang ulama anu sok dibaca ku urang Syekh Al-Barjanji, kitab Barjanji anu eusina Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asraqal badru alaina fahtafat minhul buduru mithla husnik mara'aina qaddu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam ya Rasul salam alaika ya Habib salam salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habib ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salawatullah. Diadakanlah musabaqah oleh Syekh Salahuddin Al-Ayyubi dan di tahun itu pula Baitul Maqdis berhasil direbut kembali oleh umat-umat Islam. Karena apa? Terbakar semangat umat Islam kunaon ku ayatna maulid dan para warga sadaya. Maka ka urang dieu lamun ieu lembur hayang diamankeun tina maling, maling kotok, maling embe, maling embok, maling anak parawan, lebakeun marhabaka, lebakeun marhaba. Dikutip pamit telepat dina kitab I'anatul Talibin saur Syekh Junaidil Baghdadi bahasana kieu saha jelema anu daek keneh marhaba
maka eta lembur bakal diamankan tina pamalingan nu kahiji. Jajal ka tiap beuting marhaba atau malam Kamis marhaba jam 12 beuting. Maling datang ka lembur ieu kadengan kuruh marhaba dah ulah cenah. Ulah gua ka maling modar dari ya. Non bele urang nembol hirup kabeh cenah. Bener teh? Dohirna itu. Logikanya begitu. Secara batiniah dibedakan ulama ketika marhaba dibacakan, asroqah dibacakan, maka roh Rasulullah hadir di antara jamaah. Itu batiniah. Ieu urang kudu hayang marhaba ulah anti-anti. Kak, nu jadi guru mulia ku marhaba. Nu jadi kiai marhaba ku marhaba. Engkeun dia. Nu jadi pejabat gagah ku marhaba. Mana? Walabisna sauba isi. Walabisna mugi makian Gusti ka kami ka urang sauba izi kalawan pakaian-pakaian kagagahan. Kumaha maksudna? Anu gagah jadi kiai dimuliakeun eta hakikatna kumuliana Rasul. Anu jadi guru dimuliakeun lain kumuliana guru, kumuliana Rasul. Engkau dibesarkan karena jabatan, bukan karena jabatanmu, tapi karena kemuliaan Rasul. Naon sebabna? Sebab dibejakeun ku ulama dina kitab Madarijus Su'ud. Kangjeng Rasul teh dendengan najan diciptakan radapan dari tina sisi jasad, tapi 50 tahun memeh alam dunia aya nur Kangjeng Nabi Muhammad kesedamel ku Allah. Tina nur Kangjeng Nabi Muhammad dibagi opat, saparok kana tatangkalan, saparok kana langit teh bumi, saparok kana urang. Maka dina awak urang aya nur Muhammadiyah atau hakikatul Muhammadiyah cek bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani. Kumaha gagahna urang, kebatna urang, suksesna urang, majuna urang, gagah jeung sajabana lain kurang, tapi karena aya nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dititipkeun dina awak urang. Wajar urang mun marhaba. Hiji manfaat marhaba diamankeun lembur dina maling. Anu kadua ieu geus babagi berkat tah. Nempokeun panitia ngiter-ngiter plastik. Sirik kami pikiran poin main air ya gitu. Oh ngatuh deui. Maksudna teh kieu lamun awal-awal keur pangajian geus dibagikeun sok kaberon. Bener teh? Geus wayahna panitia lamun ieu pangajian hayang terus selanan ulah wae dibagikeun antep bae nu ngaji mah. Aya rokok sina ngarokok sorangan eueuh mojo. Bener teh? Aya inum mojo cicing di waktu ngaji. Betul. Terus. Ini tadi mikir, ya lembur gitu kan di jalan kene kupu, sari-sari nungap amat di kalau nembol. Naros kakak sepuhan abah, sejarahnya ternyata luar biasa. Kurang nembol. Iya nembol tau gak sejarah? Masjid lagi hobel, bahkan ayat tapi nggak bangun. Ini istimewa, hadir kumaha cambuk untuk orang-orang nembol. Catat para pemuda, catat pemudi di tanganmu nasib lembur nembol dipertaruhkan. Jaga lembur dia. Aya nu macam-macam dengan rusak, sikat. Cocok. Bisi aya nu nyeun hotel pariwisata, baboskeun. Siap? Takbir. Cenah takbir ka Jakarta tadi soalnya. Kaoban meureun. Deng geus ngajemput cucu Rasulullah sallallahu alaihi. Ya Allah, jutaan umat Islam menyambut kepulangan Habib Zik bin Husain bin Syekh, mudah-mudahan urang barokah amin. Gagah ieu nembol. Hapunten para wargi sadaya. Manfaat marhaba nu kahiji ngajauhkeun tina maling, anu kadua tina wabah. Min jumlati wabah corona. Rame kuari corona. Di Kabupaten Pribados mah Pak, aya pelurah aya teh. Oh, lurah nah. Lah, boga lurah teh urang dia. Aya wakil aya teh. Oh, wakil. La ilaha illallah, budak atuh burung. Aya Pak RT na, Alhamdulillah, Pak RW na? Aya. Alhamdulillah. Bapak RT, Bapak RW, hampura cacahan saeutik di Kabupaten Lebak mah muludan rada miris lantaran zona merah cek aplikasi aram jadan.
mulut batal, undangan kadieu batal. Babasaan teh aya koron kokolor dina calana. Iya corona dengan lain toun. Toun mah cek riwayat kami tempat. Lamun iya penyakit toun nu maot sapoe bisa 1000. Jeung duang kotok ku tetelo. Kotok dia takal turun kelepek. Jelema kelempang kelepek lamun toun. Iya mah karake suil asqam. Bahkan lamun dipahami ku pribados, doang-doangna muatan politikna leuwih gede dibandingkeun panyakitna. Jelema ampog saeutik corona. Jelema panas saeutik corona. Nyeri beuteung corona, asup angin corona, reuneuh corona, buku mah mau kanjut corona. Pinajiseun. Nanaon corona ha. Makana kuari maka lamun mulia ulah heula ulah ka rumah sakit. Naon kula boga aki ti inung ulah harituna. Gering ambekana tinggal 3. Dibawa ke rumah sakit anu deket Polda teh kunaon teh 3 dinten pupus parawan geus sadaya ari dibalik dibongker kabeh make peti. Wah yo benar lain bohong. La ilaha illallah ki dibongker kitu. Dibuka ulah, disolatkeun ulah, babasaan cek polisi bisi kena virus corona cek dina hati dia teu paeh-paeh. Nu ngawalna heuh. Kuari teh dengan urang dibalik ari baham di maskeran, ari salat hanteu. Ari baham di maskeran, ari rok ka mana-mana jeung eusina bener. Ari baham ditutupan ari susu ka mana-mana bener. Ari baham ka mana-mana, ari buuk ka tempat ustaz kiai ha. Dangan pangna Allah nurunkeun corona lemet mamakhlukna sagede tongo amal tongo. Nu saeuna kanjut kanjut heh. Atuh kanjut makanya Allah makhlukna ngan beureum bae kanjutna. Kunaon dia ceng teu nya mah atuh cenah. Eta tongo. Corona geus sagede kitu, kumaha sagede meta corona. Bener. Ieu mah urang kadang-kadang masjid teu dieusian, tapi percaya ka urang dieu mah. Masjid sepi, ngaji sepi, sasalaman di kieu coba ke. La ilaha illallah albatan najis bae. Yuk urang bangun, urang nembol mah geus aya di dituna. Corona memang aya, tapi pasrahkeun ku urang ka Allah. Kumaha carana? Dibejakeun ku ulama. Nu keka penting memeh salat sunah 2 rakaat. Usolli sunnatan lidaf'il waba. Rakaataini lillahi ta'ala. Niat kula sholat sunnah pikeun nolak corona beungeus kitu 2 rakaat karena Allah. Allahu akbar kabiro panggeura geus bismillahirrahmanirrahim panggeura geus walab dolin. Aduh panjang ting. Bismillahirrahmanirrahim Yasin titik wa ilaihi turja'un. Rakaat kahiji Yas. Bapak berak modal maaf elah kah. Rakaat kedua ge Bismillahirrahmanirrahim. Anggeus ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim Yasin titik wa ilaihi turja'un. Rakaat kahiji jeung rakaat kedua maca surat Yas. Atuh mau dari kieu atuh moal ka mending ka rumah sakit mending salat. Kitu ge milihna. Ieu mah milihna kieu mending salat nonton bola atuh ka masalah milih ieu. Mending ka rumah sakit aku corona mending salat. Salat mah paling heubeul 20 menit. Cek sa geus digawean ku kula. Kekeun kula makanan kieu bae cacahane. Kekeun teu naon nepah atuh paeh kuat geus teuing. Bawa kurang nemah kalau kurang ka ditu. Atuh geus pasrah bae. Ya Allah ya Rabbi geus beres salat kum kakatuhu kum ke kanca ngawiri ya halimu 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 sabar 1000 kali ya halimu ya halimu. Atuh ka salamat kitu 1000 kali beres maca itu 1000 kali tambahan li khamsatun utfi biha harral waba ilhatimah al mustafa
wal murtada wa banahuma wa Fatimah sekali deui li khamsatun utfi biha harral waba ilhadimah al mustafa wal murtada wa banahuma wa Fatimah sekali deui khamsatun harral wabail hadimah al mustafa wal murtada wa banahuma wa Fatimah eta jampe corona insyaallah bakal diamankan ku Allah. Marhaba teruskeun manfaat marhaba bakal ditolak ku Allah dina wabah ya robbal ya robbal. Baca ke marhaba penting salat munajat ke Allah. Gusti abdi muntang ka Gusti masrahkeun hirup abdi masrahkeun gerak abdi sadaya-daya nyanggakeun ka Gusti ayeuna bade ngiderkeun tahu Gusti nam berangkat ngiderkeun tahu insyaallah aman. Gusti ieu kadang-kadang kasieuna nyanggakeun Gusti ibadah parantos satiasa nyuunkeun ayeuna bade icalan Gusti ngiderkeun lauk nam ngiderkeun insyaallah. Gusti nyanggakeun sadaya ka Gusti ayeuna bade ngayakeun mulut kalawan berkahna mulut syafaat Rasulullah insyaallah corona minggat di negara Indonesia bahkan dunia amin ya Allah ya rabbal. Maka kalau kita mau sombong adanya mulut salah satu penyumbang agar diangkatnya corona dari bumi pertiwi. Harusnya pemerintah adil, betul. Di macam mana nggak hari salat jangan masjid kosongkan mudah ulah hari mall rame bae itu kadang-kadang oknum pejabat engke-engkegan hiburan pinagisun hari ke rakyat di karantina lockdown atau lockdown pan bahasa karena karantina hari rakyat ulah keluar ti imah rakyat ulah ka mana ari nu nyebabkeun datangna corona urang Cina teu eureun ka Indonesia. Iya tuh pinagisun eta kudu tutup ta urang Cina ulah ka Indonesia ngan sapoe tadi mah eta bandara sepi. Tadi mah nu make sakit dia biasa di Batangan soal sakit nya urang bari kieu eta mun pencaang tadi mah teu aya sieun umat Islam jutaan umat Islam dikepong bandara polisi ngahenen be aduh beak tutup kabeh teh maskapai penerbangan ke heulanan nungguan cucu Rasulullah sallallahu mikir kula sakitu intuna komo Rasulullah anu penting ayeuna kurang dibiaring lahirna. La ilaha illallah parawan sadaya geus sakali deui yuk urang belajar contoh akhlak Kangjeng Nabi, contoh kelakuan Kangjeng Nabi. Karena apa? Dina diri Kangjeng Rasul aya suri tauladan. Anu jadi kiai contoh kumaha niaina Rasul. Anu jadi pejabat contoh kumaha ngajabatna Rasul. Anu jadi panglima lihatlah bagaimana Rasul sebagai panglima. Karena apa? Rasul ketika dikatakan sebagai panglima perang dia adalah panglima tertinggi anu tiheula maju lagi. Rasul ketika dikatakan sebagai seorang kiai beliau adalah pimpinan ulama, pimpinan umat. Ketika Rasul diomongkan sebagai seorang pejabat tertinggi seluruh pangkat disematkan kepada Rasul. Bahkan lamun teh dibandingkan jabatan Rasul jeung nabi-nabi Allah jeung Rasul Allah jeung sakabeh makhluk Rasul sayyidul anbiya wal mursalin wa afdhalul makhluqat. Rasul raja sakabeh nabi jeung Rasul adalah pimpinan sakabeh makhluk subhan. Ngan Rasul mah teu sombong najan gede ge ari urang mah ngagede-gede maneh ai Rasul mah gede ge teu gumede ari urang meleutik tapi rasa gede namun wae kan gitu urang mah. Rasul mantep mana buktina Rasul mah betah diuk jeung kana miskin. Bahkan lamun ditempo ku urang di antara doa Rasul mengadoakan Allah Allahumma amitni miskinan wahyini miskinan wasurni ma'azumratil masakin. Ya Allah hirupkeun kula miskin maotkeun kula miskin kumpulkeun kula jeung jalma-jalma miskin. Rasul mah mentah hirup miskin. Ari urang nembol pernah aya nu mentah miskin pernah.
Maghrib minta duit, isya minta duit, subuh minta duit, duha mah puguhna tahajud, puguhna datang door, minta duit, datang ke asar minta du. 5 waktu kabeh kudu duit. Kangjeng Rasul mah minta hirup miskin karena naon? Cek Kangjeng Rasul lamun loba pakaya, loba hisab di Allah. Tapi lamun seeutik pakaya, seeutik hisab di Allah. Contoh ku urang Kangjeng Rasul. Ari mulut digedekeun gede, diletikeun leutik. Bakul digedekeun atuh gede, diletikeun leutik. Bagus dasa. Wah, ieu geus istimewa. Akan lebih istimewa mulut anu sakieu luar biasa diiringi juga dengan perubahan sikap anu mendasar. Ulah sampai tiap tahun mulut kasalaki ngalunjak bae. Ari mulut tiap tahun kasalaki tulak cangking bae. Dieu ka. Salaki depan di handap. Ari bikang di luhur bari kieu, ari eta salah kumaha cenah. La ilaha illallah, bikang kitu mah tong geus cekek. Ampun ate cekek kalakuanana maksudna, ulah cekek awakna. Ini kuat tepat dari pun bikang kieu bah, presiden burung benar. Robah teh. Ulah sampai murudan tiap tahun kacara kita aya akhlakan. Benar. Jaga tah tariyosan sasalaki, najan salaki bodoh, salaki teu bisa nanaon. Teteh rajin ibadah, sok puasa, maca Quran, tapi ka salaki teu hormat, tetep haram kana surga teh. Ada yang ngomong kadenge. Atuh biasa bae aja. Apa ngan cek ibu-ibu kieu atuh kami doang dipek-pek tenang teh merdobok bapak-bapak ge. Oh eta pamajikan ngalunjak kakak-kakak. Mun eta pamajikan deuh ka kakak, mun kakana endah. Eta kakak manitah salat. Sakaos tangklek keneh, bener teh. Nitah madangdan, meulikeun kosmetik teh bener teh. Lamun nitah dangdan ka pamajikan, nitah salat ka pamajikan, kakak geus gagah, geus make kopo, make samping mah aya kita salat. Eta contoh ibda binafsi, contohan pamaji. Imanita, nita ka pamajikan kemana anda? Ayo magelang pengajian, ayo kowe nonton TV, benar. Mulai tina diri urang salaku salaki, pamajikan bager, mun salakina bager. Pamajikan bagus akhlakna, mun salakina enak akhlakna. Pamajikan rajin maca Qur'ana, mun salakina ge rajin ulah nyalakeun tah pamajikan teu hayang salat. Atuh kakek waktu subuh ngorok bae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kak, gerak udang kak. Jangan berbunung dulu di bonet ya. Ingatkan cegege kak gerak udang. As-salatu khairun minan naum. Geus naum deui. Oh, es. Ulah nyalakan pamajikan teh hayang ibadah lantaran kakak salaku imamna sebul dina ibadah. Panuwar rajul mas'ulun an ra'iyati, lalaki bakal dipenta pertanggungjawaban tina pamimpinna. Gas mulut nu tacan bagus ka salaki geura bagus, nu boge ngabohong ka pamajikan geura eureunan, anu talak 7 jeung masjid geura rujuk deui jeung masjid, anu tacan deukeut ka pangajian geura deukeut ka pangajian, anu pahewaan jeung dulu tatangga jeung baraya geura akur, eta ngaranna mulut. Ulah sampai mulut tiap tahun jeung tatangga nepi ka paes teu silih hampurakeun. Ulah sampai mulut tiap tahun ka indung jeung bapa doraka bae ceng, lamun hayang kana surga kudu hormat ke indung bapa. Lamun urang hayang selamat di alam dunia hormat indung bapa, sanajan urang ilmu luhur pangkat luhur ka indung jeung bapa tu hormat mah tetep kaluhur moal pucekan ka handap moal akal. Akhlak bangun para warga sadaya. Ieu mulut kebersamaan. Kumaha deui anu biasa sok ngagapleh-gaplehkeun kartu meuje. Ulah mulut tiap tahun di posrona jegor ulah geus hayo main catur kadinya geus ulah ganti kurang biasa kitu tah urang kan sebabna eta deung-deungan aya keterangan ieu mah keur caca ulah samarah-marah cek Imam Ghazali na kita mukasyafatul qulub mastur fi alatillah kuy eta hiji remi 2 catur 3 gapleh. Eta daripada tamaknya kelan kartu gapleh jeung catur jeung remi ari tamak kuat eta leungeun meureun nyekel keneh batu anu geus dibeuleum batu
Cek Ibnu Umar, la ayyamassa ahadukum jamaron khairun min ayyamassa, demi yakti hiji jalma nyakal batu anu kurung geus menang meuleum lebih bagus dibanding nyakal gaplek modal diakuai. Ulah kata Imam Ghazali teh panggede-gedena bohong jalma sok main catur di gaplek atuh kumaha pan paeh diakuai teh. Hah? Ngomong paeh padahal teu paeh pan bohong eta. Makana geus ka yo urang kiai nu kumaha osok nu geus manggeus ulah nyacakeun di dieu anu atos maaf tada geuning nyata retak. Tidak ada manusia yang sempurna, nu sampurna mah ngerokok doang. Benar? Ya lalu biarkan berlalu, urang kabeh boga catatan dosa nu nyarios geus sami. Yo tatap masa depan mulai malam ini sampai maut urang cicing dina jalan Allah nu atos mah atos. Cek pamuda kiai aya naon ceng? Ima pernah mabok, geus teh geus manggeus. Naon ya mabokna atuh inek ditelek. Dan di kolesom ditelek. Anggur merah, cucut, kolumbo, vodka, brandy, bintang merah, anggur merah. Oh, gua kieu mah burungnya. Geus dikuari mah engke bisa diganti ku Allah putih mah. Naudzubillah min. Ha, di dunia mah olokeup itu mah putih mah kolong ieu nah. Kiai, aing mah lain mabok doang, non pernah merosotkeun bahkan muka eusi androk, kunohor. Nu atos maaf, atos. Cek parawan tiap kiai, aing mah kumaha mah kiai, jana pun tanggal-tangkil aing merosotkeun age. Atuh geus neng nu geus manggeus, nu penting urang ti kuari sampai urang ka ditu niat hayang istiqomah. Nu atos mah atos kiai aing baru mazda ieu aing mah telok salat kan geus manggeus. Afallahu amma salaf, yang lalu biarkan berlalu. Yuk ulah rasa putus asa Kak. Hoi kiai aing baru pasar tukang mabok, tukang judi, tukang bobok, tukang tarok, bahkan tukang ngacak-ngacak liang orok. Nu geus manggeus dasar nage urang ti ayeuna babarengan. Kumaha teh diampura? Dengeun lamun urang loba dosa urang minta ampura ke Allah, ikhlas minta ampuranna, lautan hampuranna Allah leuwih gede tibatan dosa urang. Ngundang ka Allah, ulah curhat jeung babaturan, curhat di medsos, jeung status, abis susuku hancur, ulah dijieun dosa mau ngomongkeun, ngajerit ka Allah tiba-tiba Gusti, disangka mah abdi jelema endah horeng eupleu. Disangka ku batur mamulya orang yang abdi teh esa kelong Gusti abdi telok salat abdi telok zakat telok ngaji telok deket ka pangajian baheula pernah mabok judi gapleh bahkan pernah ngacak-ngacak bikang sadaya-daya nyanggakeun ditungtungna hirup abdi hayang abdi maut husnul khotimah ceurik ka Allah ti penting salat tobat adukeun ka Allah dosa urang Gusti. Ieu leungeun pernah nyabak susu si anu, ieu leungeun pernah noel jemur si anu. Omongkeun ka Allah. Ulah curhat jeung jelema dusun, jelema mah keur deukeut ka. Aya masalah mah diomongkeun, nya dia eta geus genjur susuna si eta. Atuh neng. Ka Allah adukeun Gusti. Aing masalah, petangkeun talina reng saya Gusti ku si eta. Bijakeun ka Allah, cek Allah aing ge nyaho. Gusti aing nu maling kotok si anu aing ge nyaho cek Allah. Gusti aing nu maling dangdeur si anu nyaho aing ge Gusti lamun teu diampura ieu dosa abdi na kumaha pentakeun ku urang ka Allah hampurana. Naon sababna urang kudu minta hampura ka Allah dina dosa urang? Ka di dunia mah urang geus sakedeung. Lalakon urang di alam dunia paling panjang ke 80 tahun ge kadang-kadang nu 80 tahun ngising di dinya dahar di dinya bener teu? Urang mah minta ka Allah umur hayang barokah bener teu? Hayang bisa ibadah. Naon sababna? Pak di dunia urang lain nungguan beunghar, di dunia urang lain nungguan gagah, urang di dunia nungguan hiji perkara anu doangna teu pasti tapi pasti datangna naon mau. Leres? Mun teu pribados anu kabeja maot ku urang dia. Mun teu urang dieu kabeja maot ku pribados diumumkeun di masjid-masjid naon ieu bahanna mi? Baitus Sholihin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cek DKM parantos pulang ke rahmatullah Bapak RT. Hampura Pak RT.
Cek masyarakat nemonya kubagedak tadi kena keur penting ngabagikeun engkes ngabagikeun berkat Masya Allah teh ya Allah lamun nyatakeun maut dengan makana cek ulama dina kitab Kifayatul Azkiyah dzikrul mauti mustahabun ingat-ingat maut teh diganjar lahu manafiun pikeun jalma anu inget-inget paeh meunang ganjaran aya manfaat naon hiji az-zuhdu fid dunya jalma lamun loba inget maut bakal zuhud di dunia moal sadahar-daharna mun lain dahareunana moal sacokot-cokot namun lain cokoteunana naon sieun ka Allah nu kaduana wal qasru bil amal moal loba panjang lamunan pendek lamunan moal ngahayal ieu mah motor nu igecan beres ngeridit babasan mun boga mobil mah moal jalma inget maut mah maka berpikirna nu aya syukuran katiluna warabbatu fil akhirah jalma lamun geus loba inget maut hayang napi akhirateun bae naon deui wal qanaatu min habil yasir lamun jalma geus loba inget maut tumarima kana rezeki Allah dibere 1 juta alhamdulillah 50.000 alhamdulillah teteh satu pamajikan ulah ngabandingkeun duit jeung duit bandingkeun duit jeung akhirat lamun teteh dibere 100.000 bandingkeun batur mah anu teu dahar-dahar acan ka hati lamun teteh boga motor Scoopy ulah ngabandingkeun jeung Avanza syukur boga Scoopy teu lempang suku ka pasar bener ulah ngabandingkeun dunia jeung dunia bandingkeun dunia jeung akhirat sakanon sangan syukur ka Allah anu kalimat wa tazawwudu laha bil a'malus sholihat lamun jalma loba ingat maut mempersiapkan diri dengan amal soleh yuk pikiran ku urang bakal maut RT hampura penting jadi contoh aya RT na mana RT ngacung coba mana ampun apa RT ini contoh bagus Pak RT kacaritakeun maut innalillahi wa inna ilaihi ya kumager eta Pak RT urang awak urang gawean sakitu gagah nu gagah leupeurkeun keur can maut mah pak oh hiji po luar po dalam asa begitu maut Allah lengan heuras jelaskeun ku batur bismillah wa ala billah hampura di batak lengan baham carangap bismillah wa ala billah rasulillah mata molotot bismillah wa ala billah rasulillah awak heuras diangkat di patengahan imah ka kamar mandi kuno hirup pada gagahna urang dibawa ke kamar mandi dibukakeun baju urang katempo dada urang nu selama ieu ditutupan Masya Allah ka hampura larangan dicekel dicekel kudu mandian lalaunan namun mandian nu mah ulah gujubor saember ulah gogorowokan eta mait ka biripkeun ya Ghosel lalaunan dak RW lalaunan we cek RW lawan kadang gue RW entah makana lalaunan deket ke pandangan urang ieu mait umpama deket ka dieu hayo aurkeun bismillah geus jampe panggampang-gampangna kitu bae mang santri bismillah wa ala millati rasulillah paham cara ngomong bismillah wa ala millati rasulillah beres awak di pandian para wargi sadaya dibawa ka patengahan imah molotot kieu baham di kapasan kelek di kapasan panon di kapasan larangan di kapasan kuno hirup dibungkus ku kain kafan lamun jalma nu goreng amal gogorobokan ulawa ka ditutupan mata aing supaya anak aing nu ti Bandung nyahoon naon ka kuping kuno hirup henteu tutup dak kancang geus sore hujan hayo dibatak kuno hirup wae diputer-puter di talian bener teu geus beres di talian asupkeun kana pasaran cek eta gerak kate teh eta hirup deui karunya kalian ke talian dibawa diasupkeun kana pasaran eta cek ulama roh gogorowokan dah engke lah ceng mah aya nempo anak lah kalau macan datang nu ti Jawa naon kadang kudu hirup hanteu asupkeun dibawa ka masjid sek dibawa ka mana ya aing cenah dibawa ka masjid hudang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan kesaksian orang sadaya bahwa anu tos pupus mangga urang doakeun maot husnul khotimah urang doakeun mudah-mudahan anu kangge imaman disangkakeun ka guru urang mangga beres disalatan diangkat kuno hirup bismillah wa ala millati rasulillah ka ulah sanung-nung ngangkat maot gede ganjaranna bismillah wa ala millati rasulillah cek kiai salengkah minha khalaqnakum al-fatihah nu katuhu wa minha nukhrijukum al-fatihah
wa fiha nu'idukum taratan ukhra. Al-Fatihah. Wahiduhu cek la ilaha illallah la ilaha illallah. Eta ngantor mah itulah cacaha. Hai, kunaon eta teh bae kunaon? Ulah tah. Ieu mah lain itu beureum jiwa. Ulah nya sebab la mau tanya labil ajal, maut lain ku gering. Maut lain ku kolot, maut ku ajal. Tempot tangkal kalapa, biruluk rakang, kadang-kadang canting teu. Canting agak cokir henteu, urusan maut teu kudu kolot, urusan maut teu kudu buat, teu kudu budak, urusan maut lain ku gering, urusan maut lain ku rakang, urusan maut ku ajal. Artina urang ge lamun neuk hade teu kudu nungguan kolot bisi kabur paeh manten. Di bawah eta awak urang. Puter kak puter, wajo. Bari geblok eta muji bari Allah la ilaha illallah. Amun dacakeun muji bisi teu kabur waktuna. Bawa deung-deungeun ka kuburan. Gogorowo kana eta roh hendak dikamanakeun ieu aing. Cek ibu-ibu kasep. Engke lah. Kan kadenge henteu dak gerak, geus teu kudu gerak. Nu bagus mah deung-deungeun cek ulama dina Fathul Muin. Turun anakna ti luar, ulah babagi waris doang dusun. Turun kana kilung. Hiji maloncat ka caritana heuh. Hiji, dua, tilu. Tah, eta mait ya ulah teu nu bagus main bagus. Teu tarimakeun dina pasaran. Ayo tarimakeun mastaka kudu ka hiji teh. Mastaka kudu ka hiji bikeun ka nu kadua. Berarti nu kadua narima mastaka, nu ka hiji narima punduk. Bikin nu kadua ka nu katilu, nu katilu narima mastaka, nu kadua narima punduk, nu kaopat dari bagian bujur. Nah, angkat kurang di dieu penting dengan si mande. Dasih. Asup atuh apa? Lu belajar mah kana pamuda. Asup kun teh. Kudu dibebaskeun. Lamunan mah kada liang kieu. Pipi anu gagah dibuka teh. Pipi eueuh meunang ngajapraan. Menang wardahan dibuka jadi makanan cacing. La ilaha illallah. Ditempelkeun. Sugan umpamana eta pejabat hendak dibuka kabeh. Eta kuburan teh poe ngomong kieu kuburan. Heuy. Dia wanian amat datang ka dieu. Kuburan. Naon sia teh apal aing teh tempat anu leutik panjang poe. Gorowokan mayit. Tolong ulah wakaing nyasupkeun. Nu goreng mah teu kadenge kuno hirup gogorowokan mayit. Lantaran cek riwayat gogorowokan mayit kadenge ku sakabeh makhluk illa saqalain kecuali dua golongan urang jeung bangsa jin. Kanggo ngantar jamaah kana kubur dijieun gegelu lewat pisan Kanjeng Rasul di kepada ulama. Gegelu tia inna anzalnahu fi lailatul qadar sabaraha 11 kali. Teuneun geus beres eta gegelu di teuneun nu 7 nyokot tangos sakeupul dipijarkeun ku ulama dina kitab Tarsyihul Mustafidin imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabika. Urugeun taneuh bari dipujian ilmu la ilaha illallah la ilaha illallah. Goblok ka nepi ka beres nguburkeun. Ayo siramkeun cai los teh nancemkeun tatangkalan baca keun shalawat geus teh. Cek riwayat ulama nimana jelema nu maut ditinggalkeun 7 lengkah kuno hirup bakal dibudangkeun ku Allah anu pertama kali dibuka socana. Molotov. Poe ka dieu poe kana poe. Di mana ya aing? Kadenge suara anak ma, aceng mayang ka ma. Cek bapana sabar kase, mama geus eueuh. Lamun eta bapa nu maut bapak, sabar kase, mama geus maot. Jeritan anak pamajikan kadenge kana kubur gogorokan urang teu kadenge molompol. Bahkan cek ulama ulah burning suara ragagna dan daunan kana luhur kuburan liat ibarat gelap saleser para wargi sadaya. Eta urang di saat harita anak dudukan pakaya teu aya hadiah. Di tengah-tengah kebingungan datang hiji malaikat nembongan ke urang. Ulah kadia kaditu geura cicing pikiran sakabal anjeun di alam dunia pake naon bo pake ibadah apa henteu sahanjeun kaula malaikat ruman memeh datang mungkar jeung nakir bakal datang hiji malaikat ruman anu ngabejakeun titah mikiran laku lampah urang sebab moal kebal bakal datang mungkar nakir leungit
gawe rumah ka kuping tinggal darna bumi dongkap malaikat mungkar nakir kabeh geus ninggalkeun balik ka imah ceurik geus mulai saah di saat harita cek ulama di Riyadhus Shalihin cek Rasul sunnah urang sajam diu naon baru dibaca bahkan bila perlu anak maca kentalkin di luhur kuburan anak di pesantren telok ditanya-tanya telok ditiang telok dikiriman ketika ibu susah dina kuburan bapak susah dina kuburan maka anak bagian pertama anu bakal ngajaran ibu dina kuburan gerokeun kasep la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Gerokeun 3 kali tah ya ummi eta sakali digerokeun ku anak ramang-ramang ceng ya ummi saeun urang ceng ieu suara anak aing lah 3 kalian ya ummi nyata cek indung mah suara anak aing di luhur kuburan anak anu keur masanten kana menang 3 bulan bari ceurik uzkuril ahdal ladzi kharajti alaihi min darid dunya ila daril akhirah ingatkeun janji emak di dunia ke akhirat wa iya syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam annal mauta haqma cek anakna sanyana maut eta pasti wa annal qabr haqma sanyana kubur eta pasti wa anna naimahu haqma sanyana nikmat kubur eta pasti wa anna azabahu haq sanyana siksa kubur eta pasti wa annal jannata haq sanyana surga eta pasti wa annan nar haqma sanyana neraka eta pasti wa anna su'ala munkarin wa nakirin fihi akma sanyana pertanyaan mungkar jeung nakir dina kubur eta pasti wa annal isaba aksanya nyana perhitungan amal eta pasti ma wa anna syafaata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hak saknya nyana pitulung kangjeng Nabi eta pasti wa anna liqa Allah taala li ahlil haqqi akma saknya nyana papanggih jeung Gusti Allah eta pasti wa anna Allah yab'atsu man fil qubur ma Allah bakal ngahulakeun dal madina kubur al-an cek anak di luhur kuburan ayeuna mah qad sirta fi atbaqis sara wa baina asakiril mauta ma geus pindah lalakon tadi rejengan jeung kami pabarengan jeung kami bapak kuadi mah geus aya di tengah-tengah jalma anu maot fa idza ja'akal malakanil muakkalani bika lamun ka bapa mun ka indung fa idza ja'akil malakanil muakkalani biki lamun datang 2 malaikat ka mak wala yukziaki wala yuribaki ulah sieun mah ulah awatir mah wa huma munkaru wa nakir cek anak di luhur eta ki mungkar jeung ki nakir li annahuma khalqum min khalqillahi ta'ala azza wa jal dua-duana makhluk Allah cek anakna fa idza sa'alaki ma lamun 2 malaikat nanya ka ma marrabbuki wa man nabiyuki wa madinuki wa makiblatuki wa man ikhwanuki saha pangeran emak saha nabi emak naon kiblat emak naon imam emak jeung saha dulur emak lamun ka bapak fakul mun ka indung fakuli jawab ku emak bilisanin fasih kulisan anu fasih wa tiqadin sahih ku kayakinan anu sahih Allahu rabbi Allah pangeran kula wa Muhammadun nabi Muhammad nabi kula wal Qur'anu imami Qur'an imam kaula wal Ka'batu qiblati Ka'bah qiblat kaula wal mu'minuna wal muslimuna ikhwani mu'min jeung muslim dur kaula lamun ka bapak waqul lamun ka indung waquli ucapkeun ku umat
Raditu billahi rabba ridha kaula di pangeranan ku Gusti Allah, wabil islami dina ridha kaula narima Islam sebagai agama kaula, wabil Qur'ani imama ridha kaula narima Islam sebagai agama kaula, wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah ridha kaula narima kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi jeung rasul kaula. Ala dzalika uyyita kabapa mun kainu uyyiti wa ala dzalika tubatu tubatina insyaallah taala minal aminin. Cek anakna sabbatakillah bil qouli sabit mugisti netepkeun ka maaf di qouli sabit 3 kali dibaca. Sabbatakillah bil qouli sabit, sabbatakillah bil qouli sabit, yusabbitullahu alladziina aamanu bil qouli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Anak telah dibanggakeun lantaran di pasantren, anak anu sok diasingkeun tina anak nu lain lantaran disebut ngabeakeun duit. Ternyata Bu, anak yang pesantren menjadi sumbangan pertama dikala ibu sendiri dalam kuburan. Maka berbahagialah ibu dan bapak yang memiliki anak pesantren. Karena apa? Mungkin mereka tidak bisa memberikan intan permata, tapi insya Allah mereka akan berguna untuk dunia dan akhirat. Mungkin mereka tidak bisa membuatkan gedung mewah, tapi mereka insya Allah akan menyiapkan istana kelak di kuburan ibu. Oleh karena itu sekali lagi berbanggalah kepada ibu dan bapak yang memiliki anak saat ini sedang mengenyam pendidikan di pesantren. Mudah-mudahan generasi-generasi muda putra putri urang melalui barokah maulud sing jadikeun putra putri anu soleh tur solihah. Oleh urang salaku umat Kangjeng Rasul, mudah-mudahan sing bisa nyontoh akhlak Kangjeng Rasul, mempersiapkan ibadah kangge urang mayunan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang kabeh bakal maot. Kangjeng Rasul manusia anu mulia ge maot atuh komo urang para wagi sadaya manusia anu hina. Hartina lamun cacahan geus maot geus atuh sakieu bae. Mudah-mudahan aya manfaatna je cariosan. Hapunten ka para sepuh, ka para wargi sadaya bide cariosan ieu teh akur jeung pamadegan para guru para wargi atanapi aya cariosan anu teu akur nyentuh kana manah para sadaya. Nak sawang sulat deui nyuhunkeun hapunten sinaran dimaklum tina kakirangan oge kahilafan pribados. Hatur nuhun tina waktu soal perhatosanana. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.